sehingga insya Allah 20 tahun yang akan datang Miftahul Huda sudah berbicara ke kancah nasional, ke kancah internasional, karena Buya yakin di Miftahul Huda ini akan lahir seorang ulama besar. Insya Allah sok tinggal ayeuna aranjeun barenerna tak ya. Insya Allah sok anak Buya reka Jepang kan baik cek baik tadi reka Jepang, reka Tunisia ya, reka Tunis mana terserah. Nu jelas anak-anak Miftahul Huda anu ditinggalkan ku kolot-kolotna geus leuwih teu heula ieu tidak kelabakan mencari perjuangan. Nu penting modalna ayeuna jamaahna kudu ngahiji jeung daek jihad. Intikna dina pengajian bulanan ieu pembinaan ti Buya moal terlalu jauh lah. Sok urang semangat deui berjuang, semangat deui berjuang. Kade bisa nyebutkeun ieu perjuangan keur Buya fitnah besar eta. Wattaqu fitnatal la tusibanal ladina minkum khassah. Punten Buya 4 tahun di dieu teu pernah ngalah kekayaan di dieu. Jelas Buya ngaluar-luarkeun. Hah? Tek paribasana anu ngajar mah eueuy jiga nu teu digaji ku Buya. Artinya itu Buya geus mengeluarkan. Cek bahasa maneh mah geus ngaletak minimal tina honor mah ai uing naon. Naon sababna para pendiri pengajian ieu kolot-kolot urang anu mungkin ayeuna cek bahasa kolot mah lelembutanana keur nyaksian dulur-dulurna anak incuna keur ngariung di masjid. Insya Allah kolot-kolot orang para perintis Miftahul Huda ayeuna keur nyaksian ngiring bingah aranjeunanana kuningali anak incu jeung dulur-dulurna ngariung di ieu masjid. Artina ieu masjid anu dikhawatirkeun kapungkur ku kolot urang sok sieun ieu masjid eueuh nu nuluykeun. Ternyata alhamdulillah ayeuna bahkan leuwih rame tibatan samemehna kitu nya bapancengnya. Nah, mana aya orang Cilawu ngahadiran baheula, mana aya orang Bekasi, orang Ranca Ekek, orang Sumedang, ya, orang Pulau Karang, orang jauh Sirnarasa, mana aya ngahadiran, ya. Orang Cibodug, wah orang Cibodug di Caketara baheula mah. Pan alhamdulillah ayeuna mah jadi kiawarna. Gitu. Artina mangga saksian. Insyaallah kolot-kolot urang bakal kakirim ka hadeanana. Karena ieu anu moal putus. 3 hal anu moal putus lamun anak ada maot. Hiji sedekah jariyah anu geus disodakohkeun ku kolot urang ternyata beki loba setiap hiji bujur anu ngadiukeun dina terasna ieu masjid hiji pahala dikirimkeun ka kolot-kolot urang. Ya, kedua ilmu nu bermanfaat alhamdulillah ku manfaatna ilmu ti kolot urang alhamdulillah bahkan ayeuna di Miftahul Huda lain ngan ukur masjid wungkul anu tanpa diperhitungkan bareto. Punten ye. Lamun nyarita Miftahul Huda syarat masjid tanpa ya perhitungan anu lain. Bari masjid nage anu sering kosong. Tek bapanceng teh mah ieu mah da saksi nu aya, masih kene aya hijina deui kolot urang. Doakeun sing teras sehat ya, sing panjang yuswana bapanceng. Karena ieu saksi. Cek bapanceng bareto mah hayang aya 5an oge subuh teh hese. Aya antekna bapanceng ge garewakan sorangan nu adan bapanceng nu komat bapanceng. Alhamdulillah bapanceng oge diangkat jadi imam ku saha? Ku bapanceng karena bapanceng jadi makmum. Tapi ayeuna alhamdulillah panya
Di samping eta oge bisa Miftul Huda ngalahirkeun insyaallah kader-kader nu bakal datang. Karena sudu seperti kitu budak ngorak mah. Ngartos teu? Kumaha cenah saur Sayyidina Ali teh? Laesal pataman ayakuna kana abi walakin al pata man ayakulaha anada. Itu saur Sayyidina Ali. Bukan seorang generasi, bukan seorang anak muda, bukan seorang pemudi yang hanya mengandalkan kebanggaan atau membanggakan hasil karya orang tuana. Eta mah lain pemuda nu kitu mah. Tingali atuh kolot urang mah ngecieun masjid, ngecieun madrasah. Gitu. Bukan seorang pemuda yang berbicara itu, tapi walakinal fata man ayakulaha anada. Seorang pemuda itu adalah seorang yang berbicara jika kolot urang geus bisa nyieun masjid, urang rek nyieun naonna. Nah, ieu nu geus tercipta meureun di Miftul Huda. Kolot urang geus nyieun masjid, geus nyieun madrasah, generasina urang sararea nyieun pasantrena jeung sakolahna. Piraku teu bangga. Tah ieu sebutkeun peningkatan. Eta keur boya mah teu laku aya bahasa sapinter-pinterna murid cenah moal bisa ngalehkeun guru oon eta teh kitu teh. Justru seorang guru yang sukses yang mampu mencetak muridna menjadi guru tadi. Artos teu itu guru anu sukses. Jadi lamun ayeuna guru nu sukses bisa nyetak muridna jadi guru. Nah, maksudnya jadi guru teh guruna ge guguru ka eta murid, kakarek eta guru hebat. Bener tuh? Coba bayangkan, ayeuna mulai misalkan muncul binih-binih. Buya berharap ya kader-kader cetakan Miftul Huda ilmuna di atas buya, kakarek Miftul Huda hebat. Ngerti tuh? Coba bayangkan lamun kumarane pasapah eta dipake di Miftul Huda sapinter-pinterna murid moal bisa ngalehkeun guru cenah. Eta teh guru belegug nu kitu teh. Justru guru yang hebat itu yang mampu mencetak muridnya, ilmunya di atas gurunya. Kakarek eta guru nu hebat. Atak cek bahasa boya wayahna anak-anak MDI, anak-anak Miftul Huda ilmuna kudu saulureun buya. Insyaallah buya moal era suatu saat buya rek gaguguru ka anjeun. Saksian ye rek guguru ka anjeun. Lamun aranjeun guru nages di atas buya. Moal era buya ngajingjing kitab moal nanyakeun ka murid. Dan itu anu tercermin ti guru buya baheula. Kadeu guru buya mah model Pak Aceng almarhum termasuk Pak Iim sering bermubahalah jeung buya cik kabad menyebut teh kabad baheula mah kabad cek si lain ieu kalimah naonnya aya nu masih inget di Pak Iim ye doakeun orang itu guru buya jelema nu culadong ka Pak Iim berarti culangung ka buya ya masih jumenang anjeunna doakeun kurang sana sing panjang yuswana sing sehat. Pak Iim pernah berbicara kieu bad dewek mikiran sapeuting eta kalimat padahal papangin isti baheula saya dakaru mayyaksa cek si lain kabar kasban Pak Iim nyebut teh kasban lamun Pak Aceng kabad kasban cek ilaing ieu tasdid di mana mimitina nu hiji deui karena ya dua tasdid saya dakaru hiji tasdid luhureun dal kadua tasdid luhureun kaf dewek kalieur ieu mikiran eta sok terusin ka Pak Iim ieu tasdid nu hiji deui di mana sejarahna tangclek aya tasdid di dieu itu guru buya
hebatnya guru buya teu pedah wah si laing murid nyaho naon henteu tapi justru malah buya tersanjung bari buya teu bisa ge atuh Pak cek bahasa Semar mah puhu kacongok-congoknakeun dalah puhu na geus teu amis itu bahasa wayang artina bujeng-bujeng abdi salaku muridna bapak ayeuna naroskeun ka abdi tapi alhamdulillah oh Pak ieu teh tasdid deh gitu ieu teh aya dal aya ta anu diasupkeun kana dal cek si lain naon ieu teh hubunganna jeung dal Pak menurut ilmu tajwid eta teh disebutna idgham mutajanisen dal jeung ta jeung to teh eta teh sarumpun sia hehe bener kapangi ayeuna mah jadi tasdid ieu teh ngapikeun dal di enak diceun ta asalna teh saya tadak karu ceun teh Pak saya tadak karu takna dibuang jadi saya dak karu si kehe bener kitu mah sia aing teh molor sapeuting itulah hebatna guru jadi ulah ayeuna misalkan guru boga rasa aing jadi guru terus murid misalkan pinter si guruna malah minder ulah bisi dan kemarane jadi guru insyaallah barali kalamur teh bakal jadi guru-guru ya jadi lamun aya guru murid anu pinter guru kudu atoh karena naon orang di Meptaludak tidak menggunakan pasapa saluhur-luhurna tak moal ngahurunan sila sapinter-pinterna murid moal bisa ngelehkeun salah eta pasapa Sunda teh ya sering nyampaikan ke barudak bahkan geus pernah meureun di jamaah ge sering ya dongeng teh saha Wiro Sableng eta Wiro Sableng ku jago-jago na pendekar kapak 212 tapi lain 212 anu di Jakarta ya mah ya pendekar anu datang ti Nusa Penida hiji pulau anu aya di ujung timur Pulau Jawa ngaranna teh Wiro Sableng pendekar kapak 212 itu eta si Wiro Sableng dina cerita komik mah teu aya hiji ge nu bisa ngelehkeun Wiro Sableng datang pendekar bahkan sampai ke Boireng sendiri sakali ngagebrag ku Wiro Sableng ngajungkel ieu ku hebat-hebatna Wiro Sableng boga guru ngaranna teh saha cenah Sinto Gendeng saha cenah Sinto Gendeng eta Sinto Gendeng mah geus teu kacaritakeun dina komik bakat ku geus jagoanana sehingga dina suatu saat Sinto Gendeng ngetes muridna ternyata muridna eleh tah ieu nu kudu dikritik kudu nama guruna nu eleh kakarek guru hebat kakritik teh kumaha kadieudeunakeun meuh nya guru bet bisa ngelehkeun murid ieu teh guru nu goreng justru kudu nama murid bisa ngelehkeun guru kakarek eta aya kemajuan sok logikana Wiro Sableng Sinto Gendeng boga ilmu 100 diturunkeun ka Wiro Sableng cenah tom kabehanana kudu aya ilmu simpenan suatu saat eta si murid macam-macam guru masih kene boga jurus teuneunan guru masih kene boga jurus teuneunan artina suatu saat murid culangung kitunya maka guruna tetap masih bisa menang berhadapan dengan muridna berarti lamun ayeuna Sinto Gendeng boga ilmu 100 Wiro Sableng sabaraha hiji 80 logikana kan kayaknya sapinter-pinterna murid moal bisa ngelehkeun Wiro Sableng teh seorang jawara boga deui murid ngaranna teh Joko Edan
ya Joko Edan di Wiro Sableng teh moal diturunkan 88 atuh lamun kitu mah berarti sabaraha Joko Edan boga deui murid Raden goblok ada atuh Sableng naon gendeng Edan goblok gitu teh boga deui murid tuluy turun suatu saat bakal aya jawara anu hebat ilmu nangan 2 siki ai sia jawara teh mendingan 2 siki atuh rek kumaha apan guru aing ngan 3 siki da ti ditu teh diturunkeun engke si jawara anu ilmuna 2 siki boga deui murid ilmuna sabaraha hiji nu dibikeunna kabayangkeun eta jawara anu boga ilmu sasiki boga deui murid rek sakumaha dibikeunna tong ane muncul jawara anu ilmuna satengah-satengah lawan tong gitu abuk entong teh setengah-setengah sob naon ilmu na ngan setengah jadi lamun ngajeblakeun batur moal nepi ka taneuh ngan sakieu wow nah ngan sakitu apa ilmu na ge ngan setengah bayangkeun nu setengah tadi boga deui murid karena ieu berkepanjangan mitoluda teh mitoluda teh bakal panjang ieu teh mimiti didirikeunana pesanan masjid musola mitoluda musola lain masjid barek musolanya boya masih kana inget di dieu tah ieu tajuk den golodogna oge dijieun tina awi sabeula kai sabeula kai nangka cenah ieu teh kai nangka teh sesa tina nyieun lisung dipake golodog sok dipake molor si Holden anjing nu urang gani tengah ngaranna teh si Holden baheula lamun urang gani wetan ngaran anjingna teh si Jackie anu Akimed lamun ieu mah digani tengah anjing teh ngaranna teh si Holden nah cenah gini ngarukut anjing ngukut anjing baheula manaon sobna bagong sok ararameng ka lemur nepi ka Aki Nurdin Mang Ulung jadi korban bagong ya disuruduk bagong patak pantas geus kan balik lain bab anjing ieu mah balik deh anu tadi tina tajuk anu tadi nya ditingkatkan jadi masjid anu jadi benteng Takeshi masih ingat masjid benteng Takeshi masjid jika benteng luna teh jika tempat perang di luhur teh itu masjid ieu teh dikitu-kitu dipariasi kumaha benteng Takeshi nu paranti perang dina marolol tentara teh dirubah deui tahun 1887 kolot urang berpikir deui ieu benteng Takeshi geus kudu diruntuhkeun diganti ku masjid sakuriringna di beton ieu generasina geus nepi ka mana boro-boro jeung nyieun masjid ngomean ieu ge teh nyoe ka hareup pangomeankeun dacan mampu ke era ku Aki Suhani aki-aki barinya ngaranna ge Aki Suhani teh aki-aki Wade Baihaqi Mang Ade Kosim Mang Tarwa sade anu kamari ieu Aki Tata Aki Oleh sade sok bisa nu kasebutkeun nyiri ke Teteh Pundung we sade hah oh kutami enak pimpinanana naon Mang Udin itu nonton saraya unggul almarhum doakeun kurang sadayana sade hah Akinek subhanallah anu geus saraya unggul ieu teh nonton kolot urang teh di masjid teh Bapak Entik Abdurrahman sadei sok geus teh kasebutkeun bisi Pundung bong aing mah seruban para runung lieur hei Bang Masudin almarhum pokona mah tinggal nyesa 2 siki deui nu boga lalakon teh Bapak Enceng jeung Aki Tata nu nyesa teh nya eta mah ku Bapak Aep nu masih
jumenang masih seger bapak ek mah selalu urun sim kuring saeutik lah sanapun bapanceng saeutik naon loba itu diantarana cek kalau teh aing bareto cek Aki Suwani ye aya ye putra putri incu Aki Suwani teh ya Allah ya Robi cik batu barudak ngomean sakitu wae mah dewek mah kamari ti mimiti ngaruntuhkeun nepi ka ngabangun tahun 87 nah ari ila laing ai Adnan incu Aki Suwani nah ari si Adnan eta larengat oge diantep we sape keur gegerek nepi ka soraan ge diantep we kolot baheula mah ya nah ieu kade kudu aya peningkatan cek tadi lamun teu aya peningkatan tong berharap lamun teu aya peningkatan lain disebutkan pemuda lain disebutkan generasi dari disebutkan generasi mah man ayakula ha'anaza yaitu orang yang punya cita-cita jika aku nanti besar jika nanti aku menjadi dewasa aku harus mendirikan ini namun Buya isuk pageto paeh Buya serep SMP matakan generasi ngadirikeun SMA nah generasi berikutnya ngadirikeun universitas nah kakarek eta hebat lamun geus berdiri generasi geus berdiri universitas nya kudu daya karuliah nya udah naon dia tuh kayak itu nyieun deui naon mata ku ya mah ieu mah ngadasaran insyaallah doakeun 3 tahun yang akan datang Miftahul Huda geus berdiri pendidikan SMA geus aya klinik Miftahul Huda mudah-mudahan karena ya cita-cita Buya bahwa di Ganai Tengah lah kudu jadi pionir punya klinik apa klinik Miftahul Huda atau klinik MDI terserah atau misalkan ngaran-ngaran lain lah bisi pagar gitunya akan berdiri insyaallah bahkan cek Buya ge tanyakeun ka si ibu dokter nu babaturan Buya geus nanyakeun ira cenah pas bad ngadirikeun eta teh keun bae lamun abdi henteu nyekelna insyaallah abdi boga mahasiswa para naon jurusan kedokteran wabi rek dikerahkeun asal pas bad anu nyieun klinik mah coba batur mah hese rek nangan dokter anu standby di klinik teh insyaallah Miftahul Huda mah bukan berwacana karena Buya tidak suka dengan wacana tapi Miftahul Huda harus laksana gitu bukan wacana subhanallah hikmat lamun engke boga murid-murid Buya insyaallah merenya mudah-mudahan jadi lancar aya biayana Mang Ogi ilmu na akan mengalahkan Buya insyaallah ayeuna rek kuliah ka Al Azhar Kairo ka Mesir Buya mah hayang ka itu hese engke insyaallah generasi berikutna sok aya nu masantren ka Cina naon kade Islam di Cina teh lain seeutik ka Cina mah dina abad ketiga Hijriah Islam geus nyampe ka Cina sementara ka Indonesia abad ka sabaraha abad ke-13 beda lagi 100 tahun matak di Cina Islamna terbesar di dunia kelima jumlah umat Islam di Cina lain seeutik 50 juta itu kan perintah Rasulullah utlubul ilma walau sok dengan ilmu sok sanajan nepi ka negeri matak naon ke bangga di dieu aya mahasiswa naon aya guru pondok pesantren Miftahul Huda turun naon keluaran Tiananmen University atau keluaran Beijing University silakan karena ilmu itu tidak terbatas
Kartos ayang kan nuturkeun generasi-generasina sehingga insya Allah 20 tahun yang akan datang Miftahul Huda sudah berbicara ke kancah nasional, ke kancah internasional, karena Buya yakin di Miftahul Huda ini akan lahir seorang ulama besar. Insya Allah sok tinggal ayeuna aranjeun barenerna tak ieu. Insya Allah sok anak Buya reka Jepang kan baik cek baik tadi reka Jepang, reka Tunisia ya, reka Tunis mana terserah nu jelas anak-anak Miftahul Huda anu ditinggalkan ku kolot-kolotna geus leuwih teu heula ieu tidak kelabakan mencari perjuangan. Nu penting modalna ayeuna jamaahna kudu ngahiji jeung daek jihad. Takbir. Si Ato terbalik. Ustaz di pengaruhan. Ya, nah sabna karena zaman Rasulullah setelah terhimpun umat sebanyak-banyaknya mulai ayat-ayat tentang perintah jihad turun. Setelah Rasulullah hijrah ke Madinah geus teu tabu deui berbicara jihad teh. Nuju di Mekah mah 13 tahun Rasulullah masih kena dipengpenan jihad teh, nyebutkan jihad teh. Tapi ketika di Madinah tentang ayat-ayat jihad ditumpahkan jihad, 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 jihad sampai hampir unggal surat dina 114 surat hampir 50% didinya mencantumkan ayat tentang wajibna jihad. Karena kalau tanpa jihad, tanpa kesungguh-sungguhan, naon nu tadi diomongkeun ku Buya hanya khayalan belaka. Tamani. Naon tamani teh? Lapat naon teh? Naon eta? Tamani teh lapat naon lapatna? Laeta. Jadi lain la'ala tapi laeta ya, beda jeung la'ala mah caroji, lamun laeta bacalah ken wa makna ina wa ana, wa makna ina wa ana li tauqidi walakin li istidroki wa kana li tasbihi wa laeta li tamani wa la'ala. Ya anak Buya yang lebih pintar ti Buya teh kumaha ieu teh. Buya mah ngadijurumian ge baheula atuh tanyakeun Mang Aten. Tahun sabaraha Mang Aten sok kana gerak bari leueur teh. Nu mangkomar tuh. Tahun 70-an ya. Tahun 70-an. Ayeuna geus tahun sabaraha? Babuya ge apa teh bareto teh ke di Nagrak. Lain ke di Tasik, lain ke di mana-mana, ke di Nagrak baheula. Jadi lamun ayeuna eueuh semangat model kondisi model kieu tamani lah. Hanya berhayal unggul. Tapi lamun muncul jihad. Naon artina jihad teh? Sungguh-sungguh lain mawa pedang lain gitu. Si bener-bener we teh ayeuna panjahda sing saja manu sungguh-sungguh pasti bakal tercapai. Naon nu dipikaya asa bener-bener we ya. Masih ingat pepatah Bung Karno naon cenah? Horizon sweet marden hengen jetelag, itu bahasa Belanda. Orang yang bercita-cita setinggi langit, kalau tidak sampai ke langit, paling tidak sampai pohon kelapa mah. Hayang jadi jenderal cita-cita nak, ya asal bener-bener. So Rasulullah, cek tadi jeung Bung Karno, horizon sweet marden, gitunya. Pepatah Belanda nah, asal bener-bener marane. Paling itu tangkal kalapa maka taekan. Lamun hayang jadi jenderal minimal kopral mah tercapai.
Lamun mana cita-cita yang jadi ulama, minimal ustad leutik mah kasakacang kedongen bakal jadi. Artos teu. Tapi cita-citana ulah leutik, ya mah cita-cita garoreng ati rek bener kumaha mata Rasulullah, gantungkan cita-citamu, silakan aja. Karena tidak berdosa. Semua yang terjadi, semua kesuksesan awalnya dari sebuah mimpi. Tanpa mimpi orang tidak akan sukses. Ngahayal heula sok. Ngan ngahayal mah kudu anu taroji, ulah anu tamani. Bedana buya kumaha? Cita-cita taroji jeung tamani bedana saeutik. Lamun cita-cita anu taroji, misalkan di dieu aya nu hayang jadi dokter, ya kudu bener-bener atuh. Ya mah cita-cita yang jadi naon? Abi yang jadi tukang dokter. Ngapalkeun para molor nepi ka nyegrok, ngaji melang betong, sakola malas alpa we ngajajar. Ai dicanya hayang jadi naon maneh? Nyabi mah jadi tukang dokter we. Gitu. Bisa tamani taroji. Tamani taroji. Sakali deui tamani taroji. Tarik saya nyebut eta nama. Ari hayang jadi ulama jurumiyah tadi ditanya eta teu apal. Tamani taroji. Ari hayang ngaranjeun tamani hayang taroji. Lamun hayang taroji sing bener ngapalkeunana sing calalawak we. Tapi alhamdulillah di dieu mah alhamdulillah teu aya duka palidinya tah. Jadi era ku cita-cita, cita-cita hayang jadi tangkara. Cita-cita yang jadi tangkara, hari gelut elehan. Dijekokan batu aja dong gue, leweh, tadu hayang jadi tangkara. Cita-cita yang jadi tangkara diajar silat mumul di mitoloda. Moal bisa. Tamani nu kitu teh lain taroji. Karena tamani mah teu mungkin terjadi. Dan semua tidak ada yang mustahil di muka bumi ini. Semuanya tidak ada yang mustahil. Semuanya pasti terjadi asal orang boga kahayang. Eta cek bahasa buya, punten ya mah buya. Naon muka di kartu. Muka di kartu. Rek alasan naon maraneh ka buya moal asup. Moal asup. Udah buya atuh abi mah tingali bapak abi. Komo uing mah. Coba bayangkeun pas rek ujian Mang Jajang kelas 3 mites sanawiyah. Ya. MTS. Itu MTS bapak maot. Eta teh rek ujian Mang Adnan sabaraha bulan deui? Sabulan deui bapak maot. Teh edan kumaha tuh da kudu mah geus putus atuh itu. Tapi alhamdulillah nu tadi teh sehingga buya pernah ditanya ku dosen apa itu keur interview. Jadi salah satu syarat lulus IAIN waktu harita adalah interview. Apa motivasi saudara mau kuliah? Jawaban Buya singkat, motivasi saya satu, karena saya jadi orang paling sengsara di saudara-saudara saya. Jadi batur lolobana teh anu kuliah teh karena beunghar kabiayaan. Ari Buya mah lain. Ketika ditanya naon motivasi maneh, nu jadi dorongan maneh hayang kuliah karena abi jelema sengsara. Itu jawaban saya. Gitu. Sampai kan ditanya ku dosen, kenapa dengan kesengsaraan Anda itu ingin kuliah? Karena saya merasa pedih menjadi orang yang susah. Alhamdulillah nilainya naon cik Buya? A. Interview nilainya A, hese yang nilai A teh. Jadi tidak dibuat-buat. Udah bisa dibayangkan kemarin nih. Kalau naon Buya? Tanya tuh Mah Haji masih aya. Lamun balik di kampus ka dieu ningali Mah Haji keur ngagutrut
can gepok ngajahit bina-bina teh kamari menang genep setel can malalayar dicokot we pakaian teh bayangkan lain ngabageakeun kalakan ngadongeng bari ngagucrek teu ditinggali-tingali acan buya teh dikasih Asep teh nyama madamang cager tenteingan eta nu ngajahit aduh geus bae tanda tomen teh duit da geus apal mawios abdi datang ka dieu ngawa duit gitu duit teh mana tanya si Dadan mana bayar ke tuta Haji Dadan balik nah mana ini nih cepi bayar karena buya di ditu dagang minyak sengit dagang naon kastop keur kuliah iya nu perlu dietakeun ku marane tanya aya dulur-dulur nu karipuhan ku buya keur kuliah teu ini dengan modal nekat datang ka itu alhamdulillah atak sok sing bener-bener we jihad di jalan Allah sing bener-bener di jalan Allah itu ngartos marane mah ayeuna teh teu ngarareunah kumaha da buya mah cek buya ge bareto keur leutik teu loba cita-cita teh hiji cita-cita buya mah jeung Mang Komar tantragan buya merembang Aten Mang Ceng hiji hayang ngasaan dahar seubeuh da teu loba atuh ka kolot teh teu hayang ka Alfamart teu hayang ka Pasar Senen bener tuh hayang itu hayang ieu da eta anu sebutkeun hayang dahar seubeuh hese rek seubeuh kumaha atuh tuh tanya teh lis tuh putra bapanceng panggedena nya saboboko leutik ku netini teh dijajar-jajar sapiring bener teu udah di alasan kitu atuh trek begitu jol teh nu diincer eta piring mana ieu nu rada gede eta teh kadang-kadang sok dikieu heula eta cek si emak sia mah anger badudin aing geus ditimang terek da teh wol gitu oh bareto Allah ayeuna mah ningali kejo warwirwurna diparab-parabkeun ka entong diparab-parabkeun ka hayam baheula mah lain dalah teu loba nu dipikayan ku barudak mah hese hayang dahar seubeuh eta weh seubeuh teh lamun panen kitu oge ngan sabaraha poe eta ge meunang ngabancleung sawareh ieu mah lain curhat ieu marane anu sarana da asli tanyakeun ka Pak Aep tuh asli bukan kumaha eta Pak Aep teh parebut jeung biai teh parebut hancengan apan ku mindengna teh kumaha peda teh sapotong ewang kade Aep eta nu keur si ai cenah ada mal era tuh ya ku ayeuna mah mal era sok naon beudakan sangarareunah bener tuh coba lamun hayang komunikasi baheula eueuh Gusti pan ayeuna mah tinggal ngadongdot we ngadongdot naon teh dongdot bodot eta ilmu dianter-anterkeun kana hanapeun sirah da hape di hanapeun sirah rata-rata geus dianter-anterkeun anu mah rek teu ngeunah kumaha coba zaman Mang Jajang bareto tadi cek Mang Ijay teh mah kadung bareto mah santren teu baleg padahal buya teh panggalakna teh ka dulur leuwih galak buya mah dulur peda ka dulur tanya Mang Ijay pagerna ge 3 ramun ngekebug teh tanya Mang Usep tuh Mang Aang pernah eta mengayan tuh kebugna teh ka dulur leuwih tarik leuwih sadis aing teh hayang maneh teh balalener jara radi kalah jara radi salah jara radi we kayeuna jadi balot rek teh eta kumaha Mang Ijaynya rek semangat kumaha tuh keur mah lampu teh di asrama teh hihijina kagebos saeutik kada pareu mah tuh ya Allah ya Rabbi geus lieur eta mah urusan karitu mah jadi namahan nyeri hate tong dipikir-pikir lamun aing lahir baheula ayeuna jigana
Lamun ayeuna Buya masantrenna jigana da mau jadi ustad. Tiga marane kalau bah setana. Baheula mah cukup ku cempor hiji ngaji di anir apaan sih lampuna teh salam dunya imah eta hiji we nu nempel dina bilik geus si bilikna teh geus kucal kitu tah geus rada jebel pake ngaitkeun cempor kalurna teh sebeledu eta lain lampu ieu deh lampu cempor ditempelkeun aya kakaitan kitu tah set Allah ngapalkeun teh anapeun poek ngantung cangkel coba ayeuna tinggal cetrek listrik ngeunahnya enak kamana kumaha bayar listrik tara atuh rek pangeunahna pisan geus terus ka dieu ngajieuna sakedeung mana tadi teh ya ayyuhalladzina amanu he jalma-jalma anu masih kena celemeng ngaku-ngaku diri jelma nu beriman malakum mual aya pikeun aranjana idza qila lakum infiru fi sabilillahi asaqaltum ilal ardi he jalma-jalma anu masih keneh ngaku diri na boga keneh iman ya sing boga ka era lamun aranjeun kabeh diajak berjuang asaqaltum fil ardi ngajar dog wae ai ngaku iman ai diajak berjuang menjedog kemeh kan ada bahasa Inggris ya jedog teh naon ai jed teh gejed ai dog teh anjing gejed lain lupa oh sekali deh entero kudu arenet arajeun kabeh fisabilillahi di jalan Allah idza qila lakum di mana diajak diucapkeun ka arajeun kabeh infiru fisabilillahi berjuang ini berjuang di jalan Allah ya terus ka itu nate naon asaqaltum ilal ardi kalau lobana mah meng pelehe we diajak ngaji bulanan kalah ngacai heueuh nya teu karasa asa karek kamari pengajian bulanan teh jiga nu soleh eta ngomong ini leuleus liat jiga nabi mah moal si kehen sugan teh ngomong gitu teh teh asaqaltum buka surat at-taubah sok bisi pagarkeun menang nyieun Buya ya asaqaltum ngarasa berat sakola teh berat asaqaltum nah bakal ngarasa berat atapi ngarasa berat aranjeun kabeh fil ardi qultum ilal ardi cicing di muka bumi ayo ayeuna ibu-ibu urang marasihan masjid eta da cukup aya di hiji kampung baelah daena mah geus aya santri tapi alhamdulillah aya di Ganaya Iman teu aya khususna Ganaya Kulon jeung Ganaya Wetan mah jadi nu mana tuh sia tah bareto mimiti Buya ka dieu da eta calemeng nu ngageron teh ka ibu-ibu anu bagean dinten Kamis diterus sebutan eta teh hiji-hiji teh nya Nyi Eme, Nyi Emi, Nyi Emo kabeh nah ari geus jol santri Allah makana gitu kan bae barudak kembae contohan ku kola naon contohan ku barudak we deui teh Buya teh lain sekali coba babarengan deui teh masjid teh dipake ku sararea lain ku santri unggul na teu hayang ibu-ibu engke dijemput ku ranjang-ranjang surga teh nya atuh hoyong ai masjid bumul ya asaqaltum eta berat mak berjuang di jalan Allah da malah nu enteng atuh da kabehan lage berat nah sabda ngaranna berjuang ari ngaran berjuang mah berat atuh saqaltum cek tadi teh ngarasa berat aranjeun kabeh ayo orang kerja bakti
Jarang kayak nama bapak-bapak ibu-ibu milu ngarakutan kesik gitu. Jika nate boro-boro jeung mantuan melong oge aroream. Tapi alhamdulillah digandayai mah asa teu kitu. Ngan leuwih ti kitu. Karena dari itu ngaji pembinaan, tina pembinaan teh ngawangun mental, ngawangun fisik, ngawangun psikis, ngawangun otak. Itu sebutnya teh pengajian pembinaan tadi judulnya teh. Ngabina teh tina bina teh naon? Bing. Hah? Bina teh naon tina teh? Pembinaan teh bangunan, ngawangun. Ari ngaji pembinaan, ari ngawangun mararumul. Punten boya moal munafik moal. Gitu. Ya mah sabab naon? Ngabandungan. Contoh ya mah, punten ye, da bisa kahitung. Anu milu ngungkedkeun leungeunna keur nyieun tempat wudu umum, WC umum. Kudu disebutkeun mah. Ya mah kayak keluar teu? Teu. Untung sia keluar mah. Gitu. Kan sabaraha urang gitu cek Mang Biban teh mah eta gogorowokan mah mangga ka jamaah anggar we opatan sia atuh biji cobalah jadi cita-cita nu tadi bisa jadi tamani lamun kolot-kolot na jamaah na model kieu bongan ieu mah pangajian naon cenah pembinaan ngawangun semangat, ngawangun mental, spiritual, bila perlu jeung materialna, jeung hartana sok bangun di masjid ieu. Gitu. Matak dayakeun Baitul Mal oge keur ngawangun eta. Aranjeun kabeh masih kena sok ngarasa berat ketika diseru berjuang di jalan Allah. Ya ada bohongan. Ayeuna mah Buya mineng sering ngaluarkeun surat Al-Maidah, enak At-Taubah. Karena naon? Terus gitu. Nah tadi teh. Araditum bil hayati dunya minal akhirati Pamamataul hayati dunya bil akhirati ila qalilun. Nah maneh masih kene ngarasa puas mudah-mudah kehidupan dunya bisa ngelekeun ke kehidupan akhirat. Coba bayangkeun ya cek ya mau nyarek nu nyaba ngan anu nyaba kidu mikir. Da urang mah lolobana nyaba teh diniatan ini ti imah teh naon? Keur maraban anak jeung geus saseret kitu. Alik nyaba damang we. Coba lamun aya cita-cita, ya Allah sukseskeun nyaba abdi. Lamun abdi sukses nyaba, nek marek keusik tah saboboko mah. Naon saboboko mulungan dirinya ge loba. Karek bakal kualo dibere rezekina leuwih loba. Anu urang mah jarang cita-cita kitu. Rek init nyaba teh diniatan Gusti, nyaba ayeuna mah abdi geus diprogram. Hayang anu da kuduna kitu, ku Allah bakal di intan surullaha cing saja manunulungan jalan Allah, maka Allah bakal nulungan lebih loba ka eta si jalma. Niatan atuh jihad fisabilillah teh infak teh diniatan nya ulah ieu mah nyaba geus garenep jalan ewang hayang namalan ieu oge encan bisa laksana geus nganarkeun boya teh loba teuing garapeunana gitu tapi kan nuaran ayeuna galang wae itu pun teh mah lain rek nyarita boya teu pernah munafik teu pernah ngomongkeun ikhlas karena ngaranna ge darul ikhlas ngan piraku teu naluturkeun gitu we ieu mah. Baiklah disebagarkeun. Cenah diomong-omong manehna ge henteu maneh nu ngomong-ngomong mah. Wa mata ulayati dunya fil akhirati ila qalilun. Padahal kehidupan dunia dibandingkan ku akhirat mah qalilun saket kret ge henteu. Cenah boya kumaha kitu ya Allah ya Rabbi. Di akhirat mah Gusti moal bisa kaelehkeun sok sanajan salam dunya rek ditukeurkeun kana hiji kanikmatan moal ka beuli
Coba bayangkan dina hiji buah kulama rujiku min naming samaroti rizqon qalu hadal ladzi rujikna min qablu wa utubihi mutasabiha walahum fiha azwajum. Subhanallah, hiji buah 1000 rasa mutasyabihan. Lamun dahar anggur saruntuy, dina setiap satu biji anggur itu 1000 rasa akan berbeda dengan rasa anggur yang lainnya ini. Eta teh karek sarupa. Ya, wa utubihi mutasabiha. Nu kadua, walahum fiha azwajun, teman-teman hidup mutahharatun anu gararanteng lamun awawe ka surgana anu gareulis ya lamun lalaki nu ka surgana oge sararuci bararesi kamari sampaikeun moal aya bidadara anu korongan atuh boya ka mana lompatna itulah surga anu teu bisa kajangkau ku akal manusia ngartos teu moal aya bidadari punten abi tos meser roti itu tekeng di anggo teu bisa karena di surga mah moal mutahharatun lamun bidadarana gara rampeng gara rampeng kararase bisi mane boga cita-cita ayeuna misalkan di dunya pek mentawen ka di akhirat mangroy ya karena ngaran jelema mah moal kepuasan tanya kau lalaki kamu ngerasa puas atau salah satu karakter manusia itu tidak 12 karakter manusia di mana manusia tidak akan merasa puas. Ingat oke moal kawe nu di dunya kasilap kabehan lagi kasilap dan semua aya nu kabayangkeun atuh namukan kumaha dalamun digugu nafsu jelema lamun digugu nafsu jelema hiji lalaki we saganai beak tah ku hiji lalaki awewe saganai beak ka beak lamun digugu kayana hayang nyaronya ngajaran anu urang ganai tengah jika kumaha laksana ka urang ganai tengah ting jika kumaha teh urang ganai kulon kitu rasana ditakdirkeun ku Allah menang urang ganai kulon hayang ngajaran nu sisi wetana kabeh laksana oh kieu nya nu ngora mah hayang ngajaran aing ka nini ngerti kabeh namukan bohong tanyakeun nu geus kararawin da kitu ya macak sing untung lamun boga lalaki setia teh cie di depanmu di belakangnya tilu tia di depanmu di belakangmu tilu tia lain tilu pia salah balik deh karena ayat ingat kehidupan dunya mah saketret mah akhirat ge henteu eta teh anu pangbeunghana salam dunya komo model urang mah kere geus moal katenyo-tenyo acan tapi nah ketika diseru berjuang di jalan Allah asakoltum masih keneh bareurat eta awak rek ngalengkah ai cita-cita yang lebet kasur ai diajak berjuang di jalan Allah tamani apa taroje sakali deui menurut Mang Maden tamani apa taroje tamani ilan piru yu'adzibkun adaban alima wa yastabdil qauman ghairukum wa la tadurru syai'an wallahu ala kulli syai'in qadir kecuali aranit maranehanana teh ku emungna ieu sadisna atau kumung arinit namaranana berjuang di jalan Allah ilan piru kecuali arinit maranehanana
kaitona teh yu'adzibkum kana siksaan pikeun aranjeun kabeh, adaban alima kana siksaan anu kacida nyerina. Terus kaituna aya deui infiru khifafa wa siqala wa jaidu, ayat sabaraha eta? 40 hijina. Infiru kudu arinit aranjeun kabeh, khifafan barina ngarasa ringan, pasikolan yang barina ngarasa berat, wajahidu jeung kudu jarihad aranjeun kabeh, berjuang aranjeun kabeh di jalan Allah, bi amwalikum ku harta aranjeun kabeh, wa anfusikum jeung jiwa-jiwa aranjeun kabeh fisabilillah di jalan Allah. Dalikum khairul lakum, itulah yang terbaik, itu anu panghadeuna pikeun aranjeun kabeh. In kuntum ta'lamun, lamun mah kayan aranjeun kabeh nyararaho. Jadi salajengna sok berjuanglah, karena Allah tidak memaksa. Infiru khifafan, bari ngarasa ringan hatina, semangat, bahkan wasikolan jeung ngarasa berat anu tadi teh rek ngalengkakeun berat itu. Terus kali itu nate naon, wajahidu kudu jarihad aranjeun kabeh. Kamari subuh tadi jelaskeun mana jihad teh? Jihad teh tadi jelaskeun bahasa subuh teh nya. Biasana jelema teh sok fobia ku kalimat jihad gitu. Terus jelaskeun, mari jelaskeun deui. Jarihad berjuang aranjeun kabeh bi amwalikum ku harta-harta aranjeun kabeh. Sok nu tadi teh anu teu milu macul, teu milu nyekelan eta ku harta atuh kaluarkeun. Itu atuh ngirim-ngirim rokok petot, ngirim-ngirim cau cangor kayaknya. Jihad aya yang sebutkan jihad fisabilillah mah. Ya. Bi amwalikum wa anfusikum, atau ku diri, ku tanaga, pikiran, fisabilillah di jalan. Dalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, itulah anu lebih baik pikeun aranjeun kabeh lamun aranjeun kabeh menyadari. Jadi intina dina pengajian bulanan ieu pembinaan ti Buya moal terlalu jauh lah. Sok urang semangat deui berjuang, semangat deui berjuang. Kade bisa nyebutkeun ieu perjuangan keur Buya fitnah besar eta. Wattaqu fitnatal latusibanal ladina minkum khassah. Punten Buya 4 tahun di dieu teu pernah ngalah kekayaan di dieu. Jelas Buya ngaluar-luarkeun. Ya. Cek paribasana anu ngajar mah eueuy jiga nu teu digaji ku Buya. Artinya itu Buya geus mengeluarkan. Cek masa maneh mah geus ngaletak minimal tina honor mah ai uing naon. Jadi fitnah besar lamun nyebutkeun bahwa ieu teh keur kebesaran Buya, keur lain keur urang sararea. Ya, keur urang sararea kade ieu. Engke urang tingalikeun, urang buktikeun. Urang buktikeun kade Buya nyeun imah lain ladang ti dieu boro-boro. Meuli mobil lain bae imah curhat saeutik, hitung-hitung barudak eta ngajar ka kelas 1 sok calurahat lobana teh. Gitu. Boleh mau boga mobil lain ladang sekolah boro-boro mata kuya mah diheulakeun nyen imah heulakeun. Nah boga mobil butut-butut wae mah heulakeun bising teh pasis maju tuh nya geus boga yayasan mah nyeun imah kabeli mobil henteu ieu mah memeh eta ge geus boga memeh ka dieu geus kitu. Artinya ulah kena ku isu-isu nu teu pararuguh. Ya, kamu sebutkan, wah, eta mah ngaginingan batur, wah ngarengkenan batur, so batur di dieu teh. Punten, Buya tidak pernah mencari kekayaan. Tingali karipuh Buya dibandingkeun jeung karipuh ayeuna Mang Jajang, perasaan ripuh kene Buya. Ya, Mang Jajang mah masih kene sok naik kene mobil ke Jakarta. Buya mah hayang nyaho jalan kulon ge teu kahitung 2 minggu sakali nincak jalan kulon. Di sawah, di kebon. Ya, geus pernah ngalah duit teh. Henteu. Kamari menang buah, aya meureun 2 karung mah. Lah tong diduitkeun bagikeun. Yo bagikeun, dibagikeun. Geus 2 kali usum. Minakan nu jadi duit teh naon cenah? Alhamdulillah jagong.
jagong teh beak buya kerang leuwih jeung itu ieu tek-tek bengek 500.000 jadi duit 74.000 saya sana bagikeun ka santri apa teh poteuy kok era mah lebih sekalian nu aing teh kabeh tapi keun bae nya bisi pagarkeun eta menang beas kamari ieu mah curhat lah saeutik bohongan gitu yang cukup ieu kudu dijelaskeun kamari kurang leuwih 3 kintal menang beas tidinya nya heupareh lain beas alhamdulillah 2 minggu diemam ku santri CF dijual teu saleter ge henteu tanya ka ji neneng hi nukeureuan kurupu ku beas teu pernah itu nya ngantos teu kade cukuplah wattaqu fitnatal latusibanal ladina amanu minkum khassah latusibanal ladina minkum dolamu khassah artinya semua ketika satu orang mendapatkan fitnah semua akan terbawa fitnah ya Buya tidak pernah mencari kekayaan catat ya catat tidak pernah mencari kekayaan di Miftahul Huda ieu insya Allah Buya menghabiskan kekayaan di Miftahul Huda sok orang barang-barang dengan sekemampuan masing-masing nu penting dibina malam enak semangat sok ngahiji deui ya ngahiji deui bebarengan deui karena orang pemilik mutlak Miftahul sekali orang pemilik mutlak lain asbad sebagian kecil nah aranjeun urang teh ngebangun ieu madrasah ya artina urang lamun erek mencari nikmat sok urang babarengan itu tong ngariwang moal jangan maka bahasa Buya jangan sekali-kali memanfaatkan Buya karena Buya tidak akan memanfaatkan keberadaan kalian tapi kita mari bareng-bareng saling memanfaatkan dan menjadi orang yang bermanfaat khairun nas anfa'u linnas sebaik-baiknya manusia anu bisa mere manfaat ka batur nasru minallah wa fatung qarib wa basyiril mu'minin fastabiqul khairat nun wal qalami wa ma yasturun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.